Pamirsa kawan sadayana anu sami-sami ngadangukeun dongeng enteng pangberah manah anu nyadak jejer carios nyaeta rumah tangga. Atuh dongeng ieu teh dialpukahan nyaeta ku calung pamirsa. Tah pilih pamirsa palawargi sadayana bade nanggap nu ngadongeng. Kalaresan nu ngadongeng teh gaduh grup calung. Nyaeta tuh setahun manawi kitu tah kanggo nu nyepitan, kanggo nu nikahkeun, kanggo nu matang puluh. Ulah Atuh mangga pamirsa kawan sadayana urang teraskeun dina jejer carios rumah tangga anu katuna dinu hanca tahun kamari gitu pamirsa. Pamirsa kawan sadayana dina wanci harita bada Isa Nyi Iroh jeung Mang Ajat salaki pamajikan nyalang hunyar harita teh di tepas. Mang Ajat beri nyang hunyar harita teh kanu bilik. Ari Nyi Iroh harita teh pahareup-hareup kitu nyang hunyar beri nyang hareupan nyaeta sepan boled kulub sampe pamirsa. Atuh hareupeun Mang Ajat cik kopi ngebul nu panas nu ngabudah sepat jeung bako. Tukar bako saha eta mah kitu pamirsa. Kacarios kan harita Nyi Iroh nyarios. Bapa maneh awak teh meuni nyarari. Goreng teuing nya milik urang. Ulah sok kitu nya kumaha kitu ceuk Mang Ajat. Heueuh geura aya ningali batur mah ni siga nu babari. Ieu mah jugjeleg emas meuni reunceuh meuni mata kabita. Sing sabar. Heueuh da rezeki mah aya nu ngaturna da meureun milik urang teh ngan sakieu. Heueuh ieu tiba heula teh sabar dahar ge jeung padare. Ceuk Nyi Iroh. Wayahna ulah ningali nyaeta batur cangtang tu hirupna senang. Mun urang alhamdulillah teu budak geus barun celik. Heueuh hari kitu teh mah ceuk Nyi Iroh harita teh. Gara ieu mah kutang sataun teu kabeli-beli mending geus rangsak bapa maneh. Ceuk Nyi Iroh. Gari sarete ieu di make sarung leungeun. Naha ceuk Mang Ajat. Heueuh panan kasap teh kos parud. Meuni teu pikeun sok ngajerit sakapeung mah. Budak teu pikeun harudang. Aduh, pamirsa kudu sadayana. Nuhun maneh masih keneh satia ka kami. Pancokolot mah cenah kieu. Yeuh anu jadi pamajikan teh heug talek nya hosa tahun sakali mah cenah kitu. Nya nalek naon sok rareuwas teuing. Meni sok gegebegan. Ieu mah cenah kieu ai salila rumah tangga rumah maneh jeung akang salila dipihukum ieu teh sok rumasa can bisa nyenangkeun ngugemakeun mere dahar nu ngeunah mere mas komo imah mah hebatan sakieu. Bapa maneh da dikumahakeun meureun geus milik urang. Ari sakapeung mah heueuh nya sok arah sok panas. Wayahna sugan jaga di akhirat. Ceuk Nyi Iroh. Ieu bapa maneh Iroh mah bisi ke sok sanajan sangsara balangsak oge da kasalaki ari balik poek teh meuni sok melang. Harita ceuk Nyi Iroh. Gara ulah ngari teh ulah poek-poek teuing ieu. Kitu ceuk Nyi Iroh teh. Heueuh dikumahakeun ari panas bari ningur. Pamirsa kudu sadaya. Tunggu silila harita teh. Mang Ajat nalek sakali deui. Kumaha tah patalekan akang teh mamaneh. Heueuh nyakeun bae dan semilikna ridho suka. Nek dibawa ka liang cecopet oge asa ulah dibawa ka liang maung. Kitu ceuk Nyi Iroh. Pamirsa atuh kaula sadayana atuh tukung silila teh harita teh ditungtun bangun bunga Mang Ajat teh.
Teras Nyi Iroh teh dibawa ka kamar. Ih, nyarek naon atuh papa maneh? Cicing ah, gitu cek Mang Ajat. Punten rada jorang. Teu si lelah hari itu teh. Mang Ajat teh ngusiweuh tinu pesakna teh nyokot duit 500 perak sok tunana luhureun beuteung pamajikanna. Atuh pamajikanna teh hari itu teh ruaseun aya nu nyecep tiis bade dirampak. Ih, nya naon bapa maneh ieu teh? Ngajengeun naon ieu duit 500? Iroh keur meuli sampo. Ampun, ripuh. Kanggo ngadangukeun dongeng nu salajengna mangga like, subscribe, sareng nyalakeun loncengna.